Implengan Malik Dewai ka mangsa ka tukang. Abang bang, apa ngabedahkeun balong? Laukna hoyong dipasa kumaha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wilujeng tepang baraya Kang Has di mana wae ayana. Insyaallah dina ieu waktos Kang Has seja ngadugikeun hiji carios pondok anu kabagi 3 bagian. Kalayan jasana Teh Asih Balebat. Ngabantun judul Tapak Cinta bagian kahiji. Nyangakeun kasepuhan. Ulang kalembur teh nyorangan ngalongok dijadi indung. Patali marga rada kandeg. Aya laka lantas cenah cek tukang dagang asongan mah. Ngadangha kana jok karasa cangkeng asa panas. Reg, aya motor nu ngaliwat gigireun ngajeten rada lila. Waktu kuring ngaliuk, manehna oge ngaliuk deh. Trep, padu tetep lenyap. Korejat. Nalika dek muka kaca jendela, motor maju. Handeueul. Lilis, kerendeng kuring. Implengan nyawang ka mangsa ka tukang 23 tahun. Waktu manehna lunta ti lembur. Teuing naon jadi kasang tukangna. Eueuh beja caritana istuning rikip. Indung bapana ditanya ge teu marere jawaban. Lilis ilang jiga nu diteureuy ku bumi alam. Hayang nincek pedal gas. Orok kaya antayan kendaraan hese diliwatan. Boah aya lembur. Gacokna hate teu reureuh. Pagaliwata jeung ketuk jajantung. Cerobah pamenteuna ngacan make masker moal kapalingan. Sorot panon nu cereuleuk lir buah kawung. Kuring ngagerendeng sorangan. Sugan bisa atepung. Gerentes nu miharep manggih jawaban. Anjok kaburuan liwat maghrib di papaku indung nu ngarongheap ti jero make mukena keneh. Alhamdulillah kasep nepi oge sorangan ning. Indung kuring ngarangkul bari ngusapan sirah. Muhun mak elat duh. Tadi macet aya nu kecelakaan. Walon kuring laju nyium leungeun bari deku. Geus salat can. Kecap eta nu teu boleh jadi perannya memeh nuliana. Tos tadi di Masjid Agung upami murudugi bilih saepun waktos. Kuring diuk gigireun. Gerada ratuh aya nu ngirim deungeunna ti Lebak atawa dek ka masjid heula salat Isya. Pananya indung nyerocos lir kacang ninjang kajang. Geus kitu watekna. Bade ka masjid heula we mah ngarah jongjon. Walon kuring bari cengkat los ka kamar ucul-ucul salin. Nalika hanjat nu komat geus nangtung. Sareretan di jajaran tukang nu kaliwatan
tembong hiji awewe make mau kena renda bordir kembang ros kayas. Seblak hayang netep rada lila imam kaburu takbir. Salat teu husu. Lalembutan malika tukang. Lilis. Uluk salam, wirid gagancangan. Adu age ukur doa sapejagat. Nalika dek cengkat ditongtak kuno gigireun. Cek bang iraha zumbing. Pak RT ngaranggem lengan kuring. Tadi pada maghrib pak, walon kuring bari panon ngaret kanukeun nelepan mukena. Alhamdulillah, sing sering ngalongokan tuang ibu, hawatos sering gebis wae ayeuna mah ning. Mohon pak, ieu ge mapageun bade dipaksa ngiring ayeuna mah. Ringrang. Tah kitu sae. Mangga atuh bilih tos wangi teuing. Pak RT miheulaan cengkat. Kuring unggek bari ngaret tempat nu tadi. Suwung geus miheulaan balik. Batihan jelu. Keun bae da teu jauh. Geus sidik mah manehna di lembur. Isuk dek di teang, da teu jauh. Kira kahalangan kususukan gede, mentas ke moal hese. Kuring seuri ras kalakuan sorangan. Nepi ka imah, indung kuring geus diuk yang harapan kadaharan nu sakitu lobana. Kaambung seungit. Jair nu digoreng garing, prakedel jeung ase. Cabena tinggorela kejo, pagedot katojo ku lampu. Implengan malik deui wae ka mangsa katukang. Abang bang, apa ngabedahkeun balong? Laukna hayang dipasa kumaha. Imut midang dina lambay nu nyingsat musikeun karang pae luhureun lambayna. Sok atuh lain hulun jentul we. Mikiran naon a? Mah ngagebah lamunan kuring. Kadawak kuring nyuk sangu laju ngahawapkeun emping. Sok deungeuna sisi piring. Rasa dahar, kuring jeung emang ngadon ngadaweung di tepas. Penting ieu hawa karasa bayeung-yang jiga deuk hujan. Mak, asa ku nikmat da teh saha nu ngintun asakan. Kuring muka obrolan bari cekes nyeungeut rokok. Neng Lisna, incuna Cik Aisyah ti Lebak. Hahaha, deh. Basaan teu tulus. Pokna bari mesem. Kuring kebesekan ngadenge ngaran eta. Nginum atuh a, nah make jeung kebesekan. Ma ngasungkeun gelas ka kuring. Lisna, saha eta teh mak? Kuring tumanya bari kerung panasaran. Teterang mage ngan basa ditalek ngakuna kitu. Indung kuring cengkat blus ka pangkengna ninggalkeun kuring nu bati ceuleumut. Lisna, wah eta budak lilis. Nah nya. Sapeuting gulang-guling mikiran dua ngaran nu paadak. Kolebatna beungeut lilis teu bisa meureumkeun panon kuring. Cacap nepi ka subuh. Ngorejat keuntak kudu kidig ka masigit. Harapan sugan bisa panggih. Da baheula ge keur lengoh lilis mah getol ka masigit. Unggal waktu salat tara elat. Jag barayang sakitu anu kapihatur carios pondok 3 bagian anu bagian kahiji
Tapak cinta yasana teh asih balebat. Dina bagian kahiji ieu tinangtos masih tanda taros saha si tokoh, saha Lilis sareng saha Lisna. Tangtosna ngulem kapanasaran ka urang sadayana. Kangewalranana antos wae bagian anu kadua masih dina judul Tapak Cinta. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.